Setajam acara di Kawitan Sumangga kapara murangkali oge sepuhna atan api walikna supados tiasa nyalikan kana tempat anu parantos di saya duka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Puji sinarang syukur kagungan Allah subhanahu wa ta'ala, rahmat sinarang salam mugia sapapaosna dilimpah curahkan kajungjunan alam nyatana habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiga kantun ka para kulawargina, para sahabatna, umatna dugi ka yaumil jaza, mudah-mudahan sadayana nyingingkeun syafaat anjeunna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Anu kusim kuring dipihormat Bapak Kepala Desa Pasir, Bapak Kepala Desa Cisarua, ngapunten gerogi. Atanapi anu ngawakilina, anu kusim kuring dipihormat Bapak Ketua Himpa Udi, oge reng-renganana anu kusim kuring dipihormat Bapak Kordes Desa Cisarua, oge reng-renganana teka kantun anu kusim kuring dipihormat reng-rengan kepengurusan anu aik di ieu wilayah bade Bapak DKM-na, sesepuh kampungna, Ibu Kawilna, Bapak RK-na, RT, RW oge nu sanesna, mudah-mudahan sadayana ku Allah dimulyakeun. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin para ibu, para bapak, anu kusim goreng dipihormat, widian simkuri bahwa dina enjing-enjing ieu teh nyaeta baris diayakeun acara
kenaikan kelas atau napi perpisahan daya temasa paketnya, termasuk di lebetna anu saur bahasa di Palemuran mah samen samen kangge TK oge kangge MDT Madrasah Diniyah Takmiliyah. Kumargi sagitu widian simkuring kangge ngababarkeun atanapi mandu kana lancarna ieu acara, supados acara tiasa lancar oge henteu acak-acakan. Namun hapunten sate acana dina ieu kasempatan kumargi anu bade samen teh aya dua, nyaeta TK sareng MDT. Ari kedah namah atanapi rencana namah dihijikeun sadayana, namun sawerna murangkalih TK mah tekau pradalami sok arangkat sok arameng sok lalungit arwih kadituna teh. Maka kangge TK dina danget ayeuna bade dipayungkeun. Namun sate acana ieu acara dikawitan, hayu urang mimitian heula malar mandan ieu acara pinuh ku kabarokahan, wan kawitan heula ku awasan basmalah sasarengan mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Anu salajengna nyaeta dibuka ku awasan ayat suci Al-Qur'an anu bade dikapayunkeun ku saudari Alia Nur Hasana. Kaanjeuna waktu sinareng tempat dihaturkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini huwazzaitun wa turi sinin wa hadal baladil amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa aminus salihati falahu alaihissallahu bi'ahkamil hakimin sadaqallahul adzim. Salat
warahmatullahi wabarakatuh. Parantos mauskeun ayat suci Al-Qur'an kali selawat Nabi, pamudah-mudahan kudu aoskeunana ayat suci Al-Qur'an urang samudayana kenging kabarkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Oge kudu aoskeunana selawat Nabi urang sadaya ngengingkeun syafaat ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, ngalajeng kana acara anu salajengna nyaeta runtuyan penampilan-penampilan di PAUD. Anu kahiji nyaeta penampilan Mars PAUD anu bade dikapayunkeun ku ibu-ibu guru PAUD. Ka sadayana waktos sinareng tempat dihaturkeun. Thank you.
Hadirin rahimakumullah, ngalajeng kana acara salajengna nyaeta penampilan-penampilan timurang kali TK PAUD. Dange penampilan anu kahiji nyaeta awasan surah An-Nas anu bade dikapayunkeun ku Nadira sareng Razka. Mantena mangga waktu sinaran tempat dihadirkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke Aldi sareng Arka waktu sinareng tempat di hatur ke
Hadirin rahimakumullah, kangge penampilan anu salajengna nyaeta kaosan surah Al-Ikhlas anu bade dikapayunkeun ku Kania. Mangga ka saudari Kania waktu sinar tempat dihaturkeun. Hadirin rahimakumullah, kangge penampilan anu salajengna nyaeta kaosan surah Al-Lahab anu bade dikapayunkeun ku Naomi. Mangga waktos sinareun tempat dihaturkeun. Tahun 8 sasi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kangge penampilan anu salajengna nyaeta surah Al-Asri anu bade dikapayunkeun ku Riza sareng Pajar. Mangga ka anjeunna waktu sedareng tempat dihaturkeun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kangge penampilan anu salajengna nyaeta aosan surah Al-Falaq anu bade dikapayunkeun ku Adi sareng Elvan. Adi sareng Elvan, mangga waktu sinareng tempat dihaturkeun. Dikapayunkeun ku Rezka sareng Rezka. Mangga waktu sinareng tempat dihaturkeun. Assalamualaikum.
Him. Ulo. Ahad. Lo. Uso mag. Ni. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kangge penampilan anu salajengna nyaeta awasan surah Al-Kautsar anu bade dikapayunkeun ku Rania. Mangga waktu sinareng tempat dihaturkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kangge penampilan anu salajengna nyaeta awasan surah Al-Fatihah anu bade dikapayunkeun ku Aldi sareng Arka. Mangga waktu sinareng tempat dihaturkeun. Anglo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hadirin rahimakumullah, kangge penampilan anu salajengna nyaeta penampilan tari atanapi gerak dan nada supados murangkalihna saleger henteu kuuleun. Kangge penampilan anu kahiji nyaeta gerak dan nada anu judulna kanan kiri goyang. Subhanallah. Anu bade dikapayunkeun ku murangkalih Pak Nurul Huda.
mangga waktos sinareng tempat dihaturkeun. Penampilan anu salajengna masih dina gerak dan nada anu judul laguna Baby Shake anu bade dikapayunkeun ku anak-anak laki-laki. Enggak, papa ketunggul berarti ieu mah. Bisa kan kok ya?
Thank you.
masih dina gerak dan nada atanapi tari banana caca anu bade dikapayunkeun ku sadaya murang kali paat koko sareng tempat dihaturkeun. Oh, sadayanya, sadaya, sadayanya, Sama-sama.
Yeah.
kasih, terima kasih. Kang Esa Lajengna masih dina tarik suara. Anu judul laguna cicak-cicak di dinding. Anu bade dikapayunkeun ku Rezka. Mangga waktu sinareng tempat di hati rekan. Sinaran tempat dihaturkeun.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunyawadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Kupayun urang mah jatuh puji sareng syukur kadat ilahi rabbi. Alhamdulillah syukur urang sadayana tos jumpingan penegak tempat kaya alhamdulillah pada sehat. Salawat mewah salamna bugi adilupalwakun kapatuan alam yakni wa nabiyana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula wargina sahabat tadi tabiat dung bunga awal sarga. Mudah-mudahan daya mali urang teng pertolongan timatana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nuhun dihormat pengatur waktu pengatur acara. Nuhun dihormat Bapak Koordinator Desa Himpaudi Menteri Kecamatan. Oke. Bapak-bapak guru-guru salah seriusnya sami kondisi kurang itu hormat. Oke. Para ulama umaro nu sempat hadir dina waktu senatun tadi widi-widi hadirin anu sami hadir sempat manawi ka saya di perjalanan. Oke. Di atas tim pemerintah di Desa Cisarua sakaldi para tokoh terkemuka. Oke, sami kudu simkuring itu hormat. Dan ibu-ibu, anak-anak, bapak-bapak, menteri ayah anu sempat hadir dina ieu sami kudu simkuring itu hormat. Oke, dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu sami hadir pribados anu disebatkeun mah prakata panitia namun tersempat kumahnya kedah naon nu dicarios kirna mung aya lah salah kadarna urang ngalakon wae panginten parede hapunten dina lepatna sok sanaos kumaha oge da panginten di akhir tahun mah duka kumaha bentukna duka kumaha rupana duka bener teu bener tetap eta mah satu kewajiban di akhir tahun mau disebut samenan tetap ada pelaporan anu rupiah dan sanes kanten lah duka dilebet nama pada acak-acakan lah sebetulnya sok serba bingung gitu gini anu penting mah muncik bahasa polot-polot mati kengeng ditangih kualit di tanahku dewasa gitu pak ngalaksanakan le akhir tahun mukumah bentuknya jeng rupana anu sakia acak-acakan lah gitu gitulah nah badai nyebatkan nah haturkan pilih ayat tuan ngesang lagi tenul payun nungkul apa aja nggak nah gitulah maka lu ayam mah diaturan ditaruhan mah di lalu nah gitu sekemampuan anak pribados ngucuman ngalakon lah dapat inten atas segala hal teh alhamdulillah wa syukurillah tadi oge cuman ngalaksanakan kewajiban di akhir tahun eta mah gitu keayaan anak gening pak sok komo maklum ayat ngaran anak-anak paud lah duka lah pokoknya mah katingali ya ku bapak-bapak ibu-ibu eta mah teu perlu duka kirang pengasuhna mung hapunten dina sanes kakiranganana ya pak bu da gitu panginten tong bojengning lah karos ieu budak mah gitu bu teu beunang diarahkeun paling dipaksa ceuri tungtungna mugen mentak memang Himpaudi lebih tahu pak pangintennya sakarep cenah diasuh mah diasuh dibimbing mah sakarep teu kenging dipaksakan kitu aja urangnya pak tah mengeureun sakitu buktosna pak nya kelemahan-kelemahanna tetap di sebagian dagrengan abdi panginten di pengasuh duka kumaha da duka kirang duka bandal duka kumaha eta mah mung raraosan mah sekemampuan mah diutamikeun eta panginten pak oge pribados mung sebatas salam pambagia panginten pak anu disebutkeun komite naon rupa hal lah panginten hapun tenak sakali ini pribados hapun tenak tina sanes kalepatan anak dari A sampai Z teh pokoknya pak hapun ten lah serba kakirangan diri ada di cek hapun ilmak iya saya koordinator teh sauti kecamatan Himpaudi ini di cek hapun ilmak iya acak-acakan hapun ten pak hapun ten urak kirang hapun tenak tak itu panginten pak pribados halokin salib dan memang pribados kapung kuranu awal ya pak pamintal lepat tabilita acan ulinga koordinator da engal pak kapungkur menuju pak
ambil takinya dulu. Mungkin terang, oke, okay, Himpaudi, Bapak Himpaudi, itu Himpaudi di kecamatan. Mungkin agak terang, memang di dia teh sok taroskeun lah. Nah, Bapak Ajengan Muhid, Pak Ajengan Aep, atau karek-karekan tokoh masyarakat LPM, sebatas Himpaudi teh buka teka bagian dana, buka kumai deh, Pak. Sebatas pribados nuju hoyong teh kapungkur dasar ibu aning lah awalnya. Mung sebatas pemasihan Pak Dr. Anas gitu bangun nanti anu nilainya 20 juta kos ya. Duka tengah bagian dua kumat te acan ayat perhatosan di pemerintah seperti di desa lah utamino. Namun kaya dia hadina sok berusaha sok penuh patung sarang orang tua murid sekemampuan duka mesercet duka ngalingihan duka kumaha etamah gotong royong secara kumahanya adalah kerelaan nek diantara hatur nuhun sekali ini hatur pun ke ibu-ibu anu sok kerasa terutama ke orang tua murid sok ngabantos-bantos demi kelancaran nama ya pendidikan Nurul Huda di Dusun Cikamuni mung bilih taros-taros pak abis acan nguniakan secara luas kia mung dina share medina mensos mantos alhamdulillah nung engal iya kamari 2-3 kening bantosan pager di perhutani itu bokasna ayuna kening bantosan rehab Pak Ud dan Diniah gak abis ngajik kerana gitu Pak Ustadz tak bilik bilik taros-taros pangga diseratnya jadi itu gak Pak itu sok di anu Diniah sarang Pak Ud sarang Diniah Pak Ud mah pagi lokasi nah, bangunan teh sonten mah suku Diniah dah duka lamun kurang pas kata Pak Ajengan Muhid, Pak Ajengan Aep hapun tena, kan mata diseratina itu na bantosan Pak Ud dan Diniah nah, jadi multifungsi maksat pribadi sana biasa hari pagi maku Pak Ud sok tena, sok ku Diniah MDT mata pengeras di kabupaten niratna dina kepaninparasi bantosan pendidikan Pak Ud dan Diniah abik nyariosnak itulah demi lah teman demi kelancaran gitu alhamdulillah senilai 15 juta tuntas saman panginten ku abi bade di rehab saageungna 15 juta anu artosna da panginten lah jadi kitu teh kedah di pabar luas perkawis eta mah duka sabaraha sisana aya lah di pribados jadi kitu teh da suparos kenging lah utamina mah da memang orang tersebut bilih ya Pak Bupaten pada jigeng terus terang Pak Ustaz pada jigeng kamari cacing kamu nih merang deh pagar tahun 2023 akhirnya 2024 terus merang deh naon ayah naon dugika Pak ADM rekan kerjana Pak Yono terang Pak Yono nu biasa nah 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 pun cacing kamu nih deh cacing kamu nih deh dan tentu mungkin kan Aisyah Kabupaten itu sabaraha PAUD Pak sabaraha dunia kok kenapa cacing kamu nih bantuan eta matrik Pak lamun osok itu bisa lah eta mah duka kumaha nu penting mah urang mah kenging gitu. Tah gitu Pak, insyaallah satuntasna da bilih eta didamel masa gerada kedah nama datang aina kagaknya ku barudak panguntun bakal acak-acakan metak bila mana pre ku pribados insyaallah da parantos aya bahan batos kental nu kena dipeser atos kental namung nu kerjana duka ti mana miwarana da pada sibuk para tukang media alhamdulillah ayah proyek gitu alhamdulillah gitu Pak insyaallah satu tasna iya terus sama nambah rumah pada mulai kali ku abis teras di rehab segitu panggil apa sebatas informasi kakiran kalangkungan hapun menekasuh gitu Pak Irukalap wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimakumullah, kangge acara nu salajengna nyaeta sambutan-sambutan. Kangge sambutan anu kahiji nyaeta anu bade didugikeun ku Bapak Ketua Himpaudi Kecamatan Cineam ka ajeuna wartos sinareun tempat dihadurkeun. Kemudian mana yang dipasang kemudian biasa, sama yang sedikit lebih kering.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah wa ussoli wa ussalimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Yang pertama dan paling utama mengucapkan hamdalah karena kita telah dapat berkumpul dalam acara pelepasan dan kenaikan kelas atau yang sebagainya. Dan kelihatan kita alhamdulillah dalam keadaan sehat walafiat. Semoga ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat beserta salam semoga tercurah limpah ke junjungan alam, yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa untuk para sahabatnya, keluarganya, dan kita semua. Semoga kelak nanti ya mendapat syafaat dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat kepala desa atau yang mewakili, yang terhormat Kawil Cikamundi, yang terhormat Kordes MDT Desa Cisarua, yang terhormat komite berikut Iqomah Lembaga Nurul Huda, yang terhormat kepala Kober Al Hasanah. Oh, astagfirullah. Kepala Kober Nurul Huda dan MDT Nurul Huda. Apunten nak, ibu pangitannya abdi teh nemean gitu ta. Menjabat teh kita nyebutnya da kamarimah pangitanan ku pangersa Bu Imas pangitannya. Anu dipihormat DKM, para alim ulama, oge para orang tua, oge anu dipikat cinta murid-murid sadayana anu aya dieu Kober Nurul Huda. Ibu, bapak, pangitanannya ngenalkeun abdi teh Wastamah Nurdin anu linggih di Cikonang. Kunaon cenah tadi alhamdulillah Bu pangitanan diangkir ku ibu kepala Kober Nurul Huda. Saurana teh enjing kadieu alhamdulillah wa syukurillah entos dua kali kadieu di perjalanan teh keur maalit salira teh nemean kadieu hilang sakilo jiga nemu deg-deganana balas pun teu biasa pangintanan nya. Tapi alhamdulillah abdi ngaturkeun nuhun nya pangintanan ka kersana Bu Ayo tiasa ngulem ka jisim abdi. Kunaon cenah Bu, Bu Imas janten teu menjabat deui sanes awon damelna sanes teu kaangge ku urang nya Bu Ayo nya. Namung kauger ku ade ART pangantarna aturan undang-undang ti himpa udi wireh anu tos menjabat dua kali teu tiasa manjeng deui. Nya pangitanan kamari sami ngon ka pengker parantos pemilihan ketua PC Himpa Udi. Alhamdulillah wa syukurillah beban abdi namihan gitu. Janten ketua PC Himpa Udi anu kadieu teh Bu langsung dikejutkan dengan urang kalih oge orang tua selama ieu abdi menghadiri samenan nemé orang tua katingali tadi tampil itu nya merupakan kejutan alhamdulillah gitu nya. Hatur nuhun ka sadayana ka orang tua para tos biasa ngabantos sok sanaos ku penampilan minimal gitu nya Bu. Tapi da insyaallah ai maksimal nama ku abdi geus teu katingali gitu nya Pak nya. Da matak murang kali aya di ieu pendidikan oge ngajurung gitu nya insyaallah materi emutan sagala rupina. Ibu tadi leres sahur Pak Kawil Pak Kawilnya tilas bentuknya punya mantan gitu. Da kepungut masuk disebut Pak Olong gitunya
di Pak Udin, aduh Pak Olong gitu. Saran Bu Olong. Leres Bu, kak orang kalimat tetiasa dipaksa, sanes tetiasa dari tekenging dipaksa. Bade sahuruf, bade dua huruf. Nyebutnya. Da engke ogenan aya waktu sena ieu murang kali hoyong mah gitunya. Tah waktuna hoyong, murang kali teh hoyong belajar, teu kenging alim urangna gitu nya punya. Ai sok terkadang gitu nya, murang kali hoyongeun belajar gitu. Urangna nuju sibuk. Tah sok emang sok itu urang kedah sabarna gitu nya. Contohna pangitu nya punya, moal nyontokeun ka batur. Murang kali abdi Kang Muslim ogenan terangeun. Murang kali rencanganana mah tos tiasa ngaos, maca, nyerat, abi kelas hiji keneh maca teu tiasa, nyerat teu tiasa kitu nya. Tapi dumasar ku umur ku yuswa kitu ah disakolakeun we disesuaikan kitu nya. Da saur psikologis ogenan ieu teh cenah murang kali teh gaduh speech delay, tapi insya Allah kelas 2 mah dah gerak. Nah, alhamdulillah pak, abi mah murang kali gitunya sadayana sugan aya pemaksaan ke murang kali. Ah, nu penting lah murang kali teh sakola we. Da eta anu utami nama bu paknya. Urang sumanget nyakola keunana mendidikna, da eta kewajiban urang mah. Anak pon pinter mah da sanes urang anu ngatur, sanes urang nu hoyong, tapi Gusti Allah anu nangtoskeunnya pangitenan. Tah kitu pangitenya punya. Anu penting mah Bu, ngamurang nanteh memberangkatkan anak ke sekolah, menjaga karakterna nyebunya. Mendidik karakterna, keamananna eta pangitenan Bu. Da ayeuna hoyong dipaksa-paksa pinter ari acan waktosna mah kitu nyebunya. Da ayeuna alhamdulillah putra abdi tos tiasa maca di pasar segala dipaca ka muslim eta tehnya putra geuningan si putra terus aya ka sakola tapi leres eta nya punya ayeuna teh tiasa nyusul gitu tah Bu pangintenan perkawis bangunan pangintenya alhamdulillah daripada di abdi da jigana mah jeung keneh di dieu nya panya da anu puguhna mah aya channel di luhur paolongnya. Lamun orang di bawah itu sok sanaos abdi we jantan ketua PC gitu nya. Ada katingalan ku Bu Ayoh mah ku kepala da margi aya channel di luhur gitu nya. Tapi channel eta pamih teu diijigan gitu nya. Pamih teu syarat-syaratna ditempuh tetep panitenan nya punya. Makana panitenan alhamdulillah di dieu mah sok sanaos. Sanes kumaha nya di gunung da muhun di gunung di abdi geus di gunung gitu tah. Jolok. Dijolok gitu nya. Tapi alhamdulillah geuning kana bantosanna tadi nguping gitu nya. Anu disebat maralek teh ohon di abdi mah teu acan paolong. Bantosan ti desa teu aya gitu nya. Teu aya. Leres di abdi ge. Da makana pangabanya urang kedah syukur alhamdulillah gitu nya. Kana nikmat anu parantos dipasikeun ku Allah. Teu kenging ningali kumahanya anu ngalereskeunana anu penting mah berjalan berjalan urang dina pendidikan gitu nyebutnya kumaha kumaha bae carana mah paolong pangintenan kitu nya tah pangintenan. Jadi Bu pangintenan abdi sangat diacungkan jempol gitu nya untuk Bu Ayoh oge gitu ya sareng Bu Ai sareng guru-guru nu sanesna degereng dengan video kaditu rawak tos rapat. Abi mah sok paling cerewet tarosin ka Bu Ayoh ka Bu Ainya. Sok sanaos nuju ka meureun janten sekretaris cerewet dina perkarana. Engakeun teu meunang telat padahal abi apal Bu Ayoh ka dieu kitu nya. Kan kitu ari dina aturan mah nya punya. Sok sanaos dina pada dasarna realisasina abi teu tiasa nanteh ambek atawa nepi kumaha da eta mah atos parantos kituna dina perjalanan tapi tetep menyampaikan mah harus apa adanya gitu abdi geus Bu. Murang kali tadi pangintenanna awas-awasan atawa nepi tampilan-tampilan. Alhamdulillah Bu tiasa ningalikeun kana naon teh kana kamajenganna sok sanaos tadi aya nu mugeun da teh tahap-tahap teu punya. Teu ngin semang, teu ngin hareueum, teu ngin gisin teu naon eta mah tahapna.
murang kalih bangor, bager, kairin kureren sanganana, masa-masa na, tengin, anehnya, masa na, teteh. Namun, setidaknya orang menjaga keselamatan, dan karakter murang kalih na, ahlak na, eta anu, diutamikan, ibunya. Sakitu pengintanan bu, pak, hatur nuhun, kasadayana, tina, pangrojong ka Ibu Ayoh pangitanana selaku kepala di Kober Nurul Huda. Mugia wae sadayana pada ngarojong anu secara maksimal gitu, maksimal dina emutan oge nya punya. Sok sanaos henteu dina harta banda pangitanana kitu nya. Sarisan teh jisim abdi moal seueur-seueur. Hapuntenna bilih aya anu lepat, lepat pisangem nya. Ditutup ku akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun ka pangarsa anu parantos ngabagikeun sambutanana anu mudah-mudahan seueur ilmu anu tiasa dipetik oge ageung hikmah kangge urang samedia. Hadirin rahimakumullah, masih dina acara sambutan, sambutan anu ka 2. Nyata sambutan anu bade didugikan ke Ketua FDT Koordinator Desa Cisarua. Kaman tena waktu sinaran tempat dihaturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa antasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Al-ayah wallahu a'lam bil muradi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-jama'atu rahmatun wal firqatu adabun. Tipayun puja sinarang puji urang sangakeun kadat Allah anu maha suci. Salawat sinarang salam pamudah-mudahan salamina dilimpahkeun ka Nabi panutan alam Habibana wa Nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakula wargina kasahabatna katabingin tabiatna dugi ka urang sadayana anu salaku umatna anu sami tumut sarta turut kana ajaran mantenanana. Tekalangkung ka pengatur waktu penata acara pambagi wanci anu kusimak didi pihormat. Tekalangkung ka para guru-guru kepala MDT ngarangkep sinarang ketua DKM panganten ka ketua ka kepala MDT sinarang ketua IKOMAH upami di insan sinusan esmah komite disebat natih upami di dunia mah IKOMAH ikatan orang tua murid madrasah dunia gitu, IKOMAH teh sami sinarang komite gitu panok nama anu salajengna tokoh masyarakat alim ulama pemerintahan di atasan dugi kabawahanana anu kusim abdi dipihormat para guru-guru tikawit guru Paud TKT TPK dugi ka guru MDT anu sami hormatin sim abdi para ibu-ibu wali murid sadayana anu sempat hadir dina ieu acara imtihan ngurang kalih tikawit Paud TK dugi ka MDT para hadirin anu sami hadir anu saterasna ngahaturkeun nuhun ka ieu intansi atanapi MDT lembaga MDT madrasah diniyah takmiliyah Nurul Huda anu parantos nyelenggarakeun imtihan atanapi samenan pamudah-mudahan ieu acara langkung barokah sinareng aya mangpaatna kanggo urang sadayana.
anu salajengna deui acara kenaikan kelas atanapi samenan ditamih ku pelulusan atanapi perpisahan siswa kelas genep Madrasah Diniyah Nurul Huda anu sadayana di lembaga yeti upami telepati 5 jalmi upami ngetang sadesa mung 30 jalmi panurnya sadesa Cisarwati upami sakacamatan mah kirang langkung ka 400-an langkung upami sakabupaten mah panginten aya 12 ribuan mah panginternya pacet nah. Tapa mudah-mudahan sim abdi mung tiasa ngaduakeun kamurang kali anu badi kaluar dina taun ayeuna pamudah-mudahan sing manfaat elmuna sing maslahat elmuna tangopi bakaleun dunia atanapi akhiratna oge murang kali anu masih keneh aya di pendidikanana anu bade naek dina taun ayeuna eta oge sing dipasihan kasolehan soleh sinareng solihah murang kalihna para guru-guruna anu ngajarna sing dipasihan katawakalan sinareng kasobaran da ari guru diniah mah para hadirin sadayana modal napih mung ukur sajuta ari sajuta teh sabar jujur sinareng tawakal upami nanalkeun honorer per bulan mah duka sakumaha aya we numayar sahriah sesa administrasi sesa itu ieu panginten nampi guru ngana teh ngan alhamdulillah kamari para dini sadayana mangrupikeun informasi ti bupati Tasikmalaya nya panur nampi bantosan 3 M 400 juta pami telepat mah upami dibagikeun ka guru sadesa Cisarua sinareng guru Nurul Huda kasakola teh insyaallah nyanak NMAK hiji sewang nganu ditnu nampana teh 18 ribu guru dunia sakabupaten Acan canak PPN PWH sinareng nusanesna kantenan wartawan mah gitunya bisa gitu teh dugi ka guru Nurul Huda mah langkung aya 50 ribu mah gitunya sabara taun sakali nasasasi sakali setahun sekali ke 150 ribu teh lumayan weh gitunya terasna sok nampi dayanya di desa orang di desa Cisarua sok dibagikan sasasi setahun sekali sasi saom sok ayat di pemerintahan desa nih kalau guru ngaji guru dinya alhamdulillah ya tapi ainu ti para bapak para ibu ngalangkungan sahriah mah eta mah duka sabaraha gitunya aya we nu bayaran panganten nampi tae tanya info di Madrasah Diniyah mah guru-guru nate ngan ukur nganalkeun eta we kasabaran sinareng ka taatan atanapi katawakalan dasanes naon sanes PNS ngan alhamdulillah abdi ari PNS-PNS wae mah janten ngan di kampung mah genten sinareng di kota ari PNS teh purah neang sadapan ari simandi mah yeuhnya di kampung mah gitu saya tanya di antawisna alhamdulillah nyesak itu oke sinareng ngaduakeun deui kamurang kali anu bade ngeraskeun kana jenjang anu saterasna nu bade ka SMP na nu bade ka pasantrena pamudah-mudahan wallah dipasihan terbuka emutanana kanggo nampi naon rupi ilmu ti para guru-guruna para sepuh-sepuhna anu ngabiayaanana numali nu milarian kipayahna kanggo ngabiayaan murang kalihna pamudah-mudahan sing dipasihan kalancaran usahana dipasihan dibabarikeun milik rezekina kanggo memperjuangkeun murang kalihna kanggo nyukseskeun cita-citana kanggo jenjang anu salajengna amin ya Allah ya Rabbal alamin panginten di atas namina koordinator desa Cisarua mung ngaturkeun nuhun kangge kana ieu penyelenggaraan pamudah-mudahan naon rupi nu dikorbankeun kanggo nyukseskeun ieu acara sing janten amal ibadah anu sae kanggo urang sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin sakitu nu tiasa kadukeun nya kakirangan kalangkungan hapun teu kasuhun
muasir ting dipisaur bilih kalah ngalantur tanpa bukur katamih waktos bilih nyeretkin batur langtung saek bahe carek sakitu nukapi hatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur kenuhun ka pemirsa anu parantos ngadugikeun sambutan anak anu mudah-mudahan naon anu didugikeun singajan tengken ilmu oge kamanfaatan kangge urang sadayana. Hadirin rahimakumullah, kangge acara anu salajengna masih dina raraga sambutan. Sambutan anu katilu nyaeta sambutan kepala desa anu bade diwakili ku Ibu Kawil Kampung Cikamuning. Kamantena mangga waktu sinareng tempat dihadirkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Langkung tipayun pangetasan kuring yang atur genuhan ka panitia penyelenggara acara parantos nasihan waktos kamasin kuring hapun tena pangintan sin kuring mewakili bapak kepala desa Margi Anjena Tetiasa Sumping aya wagelan nya eta waktos anu bentrok sami kalarasan samenannya di Cimandar di MI gitu kan. Nyanten anjeunna panginten teu tiasa hadir gitu nya. Anu kusim kuring dipinghormat Bapak Ketua Himpaudi Kecamatan Cineam. Anu kusim kuring dipinghormat Bapak Koordinator MDT Desa Cisarua. Anu kusim kuring dipinghormat Bapak Ketua Kepala Sekolah MDT berikut reng-renganana. Anu kusim kuring dipinghormat Ibu Kepala PAUD beserta jajaranana. Anu kusim kuring dipinghormat panginten Bapak Ketua DKM beserta jajaranana. Anu kusim kuring dipinghormat panginten Bapak Dede perwakilan guru SD Cikamuning pangintennya SD Cisarua. Anu kusim kuring dipinghormat jajaran pemerintahan Kampung Cikamuning dikawit RT RW Lugika LPM sarang anu ngarojong dina kampung urang sadayana nu kusukuring dipinghormat.
puji sinarang syukur mangga urang sanggakeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat sinarang salam pamudah-mudahan salamina kakocor golontorkeun ka junjungan urang sadayana yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge teu hilap ka para sahabatna, ka para tabiin serta tabi'atna, ka urang sadayana anu turut serta tumut kana ajaran mantenna, pamudah-mudahan urang samudayana dirahmatan sapatungal udhma di yaumul akhir. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin anu sami-sami hadir, panginten moal-moal seueur teuing, moal lami-lami teuing, karunya nya ibu-ibu terus kepanasan kitu sareng murang kalih bisi aya nu bade ngalajengkeun acarana kitu nya. Sakedik panginten Tisim Abdi wilujeng kanggo anu neraskeun sakola panginternya anu kaluar ti MDT panginten wilujeng nyuprih ilmu, wilujeng milari ilmu anu luhur, anu luas, anu seueur tak terhingga pangintennya. Pangintennya simkuring mah pangintennya selaku pangarentah merenah. Hapunten bapaknya, upami bapak kadieu sauna lagrang sakilonya pak. Muhun pan sakit tubuh tosna panginten jalan teh ieu teh sok rada ararisin da muhun karaosku pribados ning upami ka desa oge kaleresan desana tetebih pak. Meni muhun da komo deui usum hujan ning ya pak meningkat laleueur kitu. Tah panginten pak insyaallah pangintennya ya mudah-mudahan gitu hoyong dukungan sareng doana we ti para bapak ibu hadirin sadayana panginten. Insyaallah upami nya mudah-mudahan mah kios sauna teh ayeuna teh nujungan nganujungan tosan bapak dan dina nuju mungahaji heula saurana teh. Oke, parantos uih panginten ti mungahajina insyaallah pak jalan eta teh bade di cordei gitu. Janten isukan mah bapak tiasa sering-sering ka dieu teh kabu ayo gitu. Mun tah kitu meureunan nyasim abdi mah merdih panginten. Ka bapak-bapak ibu hadirin sabudayana panginten. Hapuntena gitu pami kapayun-kapayun meureunan ke nu akan nu yang akan datang gitu. Pasti seueur lah yang benar simkuring di atas nama kepemerintahan pasti seueur merdi hoyong pang anukeun hoyong pang ieukeun hoyong anu hoyong ieu tah panginten kitu hapuntena sareng hoyong didukung we kitu ku para bapak ibu hadirin samudayana kitu. Da panginten nya meureun hapuntena oge nya aya kitu perwakilan tiga di pemerintahan panginten alhamdulillah oge kamari meureunna de MDT parantos kenging bantosan anu senilai 15 juta. Alhamdulillah oge panginten kelompok tani alias poktan kenging bantosan oge gitu nya janten acara teh lumayan kaetang seueur gitu para bapak ibu hadirin sadaya kanggo kerja bakti teh gitu. Hapunten panginten rada-rada capek. Nya meureunan sa kedik da dipanjang-panjang oge karunya nya ibu natos cangkeleun meureunan urang kalihna tos teu kuat kitu nya tos rada siang ayeuna teh waktosna teh panginten sakitu anu dibagikeun ku simkuring. Hapunten anu kasuhun bilih aya kalalepatan cariosan gitu mohon dimaklum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, terkenal nuhun ka Ibu Kawil anu parantos ngadugikeun kata-kata oge anu sanesna mudah-mudahan agung hikmah kami urang samudayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, kangge acara anu salajengna nyaeta Mars FKDT anu bade dikapayunkeun ku tim paduan suara FKDT Nurul Huda.
hingga waktu sinar tempat dihaturkan. Ya. Kalau orang kerjaan dia ya tak. Salir kok, keren. Kepala dia salir, keren. Nah, gitu. Terang.
Terima kasih. Hadirin rahimakumullah, ini acara anu salajengna nyaeta pelepasan murid kelasnya. Namun sate acana pada dikapayunkeun kata-kata terima kasih atanapi nganuhunkeun ti atas nami orang tua wali anu dina hal ieu bade diwakili ku Bapak Ketua PKN. Saanjeuna waktos sinareng tempat dihaturkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa man tabi'ahu illa yaumil qiyamah. Allahumma rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji wasanggakeun karat Allah anu maha suci ke selawat sinara salam kebiasa tepausna dicerlimpahkan ke baginda alam nyatana habibana wa nabiyana wa rasulana kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita kantuni wa keluargina para sahabatna para tabi'in tabi'at wa isba'i tabi'in kembali kaumat pasir zaman kita urang sadaya dapat mudah-mudahan urang sadaya jaga dina dintenan kiamat yang surang syafa'atul ummah dikanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Perlu dihormat pengatur waktu agar dihormat para hadirin yang sami-sami hadir Bapak Ketua Pangudi di Kecamatan Cineam, oke koordinator Desa Cisarua MDP, para alim ulama aparatur pemerintahan anu kusebutkeun dipunhormat lapisan masyarakat anu sami-sami hadir kaula anu kusebutkeun dipunhormat pamudah-mudahan sadayana Allah Subhanahu wa taala geus sapaosa dimulyakeun kalayan ngeuingkeun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu dua para bapak anu sami-sami hadir anu kusebutkeun dipunhormat syukuring di atas nami mewakili orang tua murid kelas genep anu dina saat ieu kita urang kalih mundur artosna lepas dina pendidikan diniah kanggo ngalajengkeun ngambah karena pendidikan-pendidikan anu langkung tinggi anu langkung abdul anu langkung berprestasi. Mudah-mudahan eta murang kali dikawin lebetna karena pendidikan diniah takmiliah DKM Nurul Huda. Mudah-mudahan singengingkeun ilmu anu manfaat maslahat dunia oke
maslahat kanggo ka akhirat adan. Sim kuring yang di atas nami sepuh man. Orang tua murid naskeun ngaturkeun rebu luhun kasadaya pendidik anu parantos ngadidik para urang kali sim kuring tikawin aba dugika ya alhamdulillah urang kali sim kuring tiasa memahami karena huruf-huruf Arab hasil kerja keras hasil jerih payah menjadi guru namun sim kuring selaku orang tua kita tiasa mulang tarima anu sakuma kakedahan mudah-mudahan naon rupi pengorbanan anu janten guru-guru me singa jantenken amal ibadah kapedak ganjaran anak di akhirat singa jantenken hiji sababiah kungadidikna jalan kau mentasnakan arah-arah karidoan Allah subhanahu wa ta'ala. Sim kuring di atas nami sepuh me itu biasa masihan ku secara materi mulang tarima ku secara harta namun mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala ngalipat gandakeun kana naon rupi hal pengorbanan-pengorbanan janten guru-guru murang kali simkur katawis ku simkuring pengorbananana geus komo deui nu jadi guru na sakitu ripuhna sakitu balangsakna terutami dina masa ngadidik murang kali simkuring anu sakitu baderna lah ngaranna ge urang kali karaos ku simkuring sok sanos sakedeung kapungkur da anu bager-bager geuningan ari ngaran murang kali menyakitu tea tapi da lain carekaneun ceuk tadi ogenannya lain carekaneun tapi kedah sote kumaha diarahkeun sakumaha kakedahanana sakumaha kaahlianana dina eta watekna murang kali da aya watek bader dina hade eta teh nya aya watek bader kumaha pinter meureun kitu lain murang kali mah kitu geuningan aya nu bader sok pinter aya nu caulun mah geuning kitu da nya kurang kitu da kan ceuting bager bari bader kitu bari pinter leuhung nu kitu mah nya daripada bader ongkoh pinter henteu leuyur ongkoh de nya ta eta nu mantak sulit namun ku kasoban jeung katawakal anu jadi guru-guru alhamdulillah sim kuring ngaturkeun rebu luhun laksa ketimpa kabingahan kasobaran jeung katawakal anu janten guru-guruna namun nya kitu teh sim kuring teu tiasa ulang tarima namun tiasa teh ngaturkeun rebu luhun laksa ketimpa kabingahan sim kuring ngadoakeun ka para guru-guru mudah-mudahan diagengkeun milik sinar rezekina dipanjangkan yuswa nak badi sehatkan jasmani sinar rohani nak mudah-mudahan amaliah pada melana nak Allah subhanahu wa ta'ala dibalas anu manglipat-lipat ganda kukituna mangga sengkuring nampi kanak naon rupi penyerahan pangintennya yaitu jadi guru nak kak murid kanon kak wali murid sengkuring nampi urang kali anu lepas di dunia anu bakal ngambah kana kancah-kancah pendidikan anu leuwih tinggi mudah-mudahan didoakeun janten guru-guruna kanggo urang kali simkuring anu bakal ngambah kana kancah-kancah pendidikan anu langkung luhur mudah-mudahan dicerdaskeun otakna nya eta urang kali sing mangpaat maslahat ilmuna anu ditangkep anu diraih ku para urang kali simkuring panginten di simkuring moal seueur-seueur nu pisalem sakitu bae sakali deui kalau nutup kana pisalem simkuring sakali deui ngahaturkeun nuhun ka para guru-guru pendidik anu aya di MDT Agung Hilimiah Nurul Huda Dusun Cikamuning
mudah-mudahan ageng milik sinang rizkina dipanjangkan yuswana, disehatkan jasmani sinareng rohanina. Di alat cekap bayi sakitu hapunten anu kasuhun kakirangan sarang kalangkunganana tawakup kasadayana wallahul muwafiq illa aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kangge acara salajengna nyaeta kata-kata pelepasan kelas genep anu badhe dikabayengkeun ku Bapak Kepala Dinia Nurul Huda. Kamantena waktu sinareng tempat dihadurkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyya mustofa wa ala alihi wa ashabihi ahlil sidqi wal wafa amma ba'du. Ayyuhal hazirun usi wa nafsi wa yakum bitaqwallah wa ta'atihi la'anakum tuklihu. Ya. Bawiraos wargi sadayana, puji syukur tipayun urang sami-sami panjatkeun kehadirat Allah. Alhamdulillah dina kasempatan siang ieu urang sadaya masih tiasa iriung mungkulung patepang rarai dina rangka nyakseni acara imtihan marurang kalih anu dipicu ku tilu lembaga sikawit PAUD TKK TPK sareng MDT. Alhamdulillah rupina dina wangkin anu ayeuna parantos aya dina detik-detik tuntas ieu acara, namun satu acana panginten dipungkas ku awasan doa rupina sakumaha tadi parantos dipaparkeun bahwa aya sababaraha panginten anu teu real kakaper Bapak Ketua Koordinator kali Bapak Ketua PC Impaudi kata-kata laporan kependidikan dalam arti panginten secara real nama malihan teu aya tercatat, namun simkuring urang di simpelkeun bae lah sae weh kitu tah sagala rupina oge alhamdulillah upami teh sae mah moal tiasa menjalmana ayana pendidikanana oge rupina teh kitulah. Mung panginten mengenai masalah sampurna atanapi nu disebatkeun langkung efektif mah eta mah relatif panginten pak gantenan kapangersa Bapak Guru anu janten kuncen di SD Cisarua alhamdulillah sempat hadir anjeuna nyungsur ka ieu wewengkon. Hatur sewengkon nuhun kali ka sadayana ibu bapak sepuh wali murid anu insyaallah rupina pangintennya aya anu ningkat kelasna, aya oge anu neraskeun pendidikanana dina bidang keagamaan, baik itu mah di lembaga pasantren katanapi pendidikan anu sanesna anu sifatna non formalna kitu rupina. Namun irit katanapi ini naon teh disebutkeun ngiring andil bahwa pendidikan marurang kali kanggo ngalanjutkeun pendidikanana mohon dina bidang anu sifatna formal salah sawiosna aya syarat kedah kagungan syahadah di dunia. Numawi sakitu rupina alhamdulillah marurang kali sekian mingguan kapengker atanapi sasi tos dilaksanakeun ujian marurang kali
kalayan alhamdulillah panginten dina waktu dieu dinyatakeun lulus sadayana 5 jalmi 5 siswa siswi anu kaluar ti madrasah diniyah Nurul Huda ieu kanggo ngalanjengkeun pendidikan marurang kalihna. Kuasa kitu disimkuring asmana kepengurusan di sakola diniyah kali anu dirojong ku guru-guru na kapungkur dina awal bahkan kaserenan bahasana sanes katitipan tapi kaserenan kunu jantan sepuhna ka ieu sakola hal sakituna panginten dina salami minimal 3 tahun maksimal na panginten 6 tahun murang kali kantenan upami tipangun mula mah panginten nyalangkung tah kuayana sakitu rupina kanggo pertanggal waleran atikan didikan mengenai murang kali dina salami jenjang sekolah rupina teh kaungger ku waktos parantos tuntas kuasa kituna panginten disimpuring dina wangki dia sejak ngalepas deui ia murang kali utami na anu 5 siswa siswi buktosna nyaeta kango anu jateng sepuhna dalam arti bapak ketua sekolah atanapi kepala sekolah diniah kali sadayana tutor para pendidik guru-guru ustad-ustada dina wangkin anu ayeuna sejamanga nyangakeun deui kanu janten sepuhna dalam arti mangga nyangakeun lajengkeun pendidikanana eta murang kali mung simkuring di dieu cuman sabatas ngadadasaranan kanggo eta marurang kali ibu bapak sadayana kanggo langkung majengna kanggo langkung sampurna eta murang kali mangga ku ibu teraskeun pendidikan ieu marurang kali ngalah mandar ngajantenkeun murang kali anu berpotensi anu berkualitas kalayan murang kali anu berilmiah tak itu diantawisnanya kuasa kituna panginten dina wangkin anu ayeuna disimkuring asmana sekolah atanapi nu disebatkeun lembaga kependidikan di kadiniahan Nurul Huda ieu sejamanga nyanggakeun deui eta marurang kali anu kapungkur diserenkeun di kadisingkuring dina wangkin ieu disingkuring bade mangga ngahaturkeun deui eta murang kali kanggo neraskeun pendidikanana sakitu palawargi sadayana mangga kalayan bral marurang kali bujang kasep gelis neraskeun pendidikan kanggo menuju langkung nuntut ilmu anu langkung luas anu langkung-langkung tinimang anu parantos didugikeun ku sadayana para tutor para guru-guru di lingkungan sakolah bobilih upamina teh mah kirang sapagodo sareng juklak juknis dina tata cara ngadugikeun kependidikan eta murang kali mangga tawakukna sakitu kamampuhan para tutor guru-guru diniah utamina kali tutor tipaud tek kaki tepeki sadayana lembaga kependidikan anu diwadahan di Nurul Huda ieu mangga nyangakeun kalayan pamuda-mudahan naon rupi anu parantos didugikeun ku guru-guru hidep hidep palawargi sadayana oge rojongan pidoa ti ibu bapak salaku sepuhna mudah-mudahan murang kalih diwaris ilmu nusir tur manfaat maslahat manfaat jantan murang kalih anu soleh anu solehah anu ahli ngabakti ka maha suci gumela ka ibu sareng karama manfaat maslahat kanggo agama bangsa katut nagara amin ya Allah ya robbal alamin. Rupina wargi sadayana kanggo ngaefektifkeun waktos waktos parantos siang di alap cekap sakitu bae kanggo disimkuring mung sakali deui mudah-mudahan marurang kalih dina salami aya dina atikan didikan guru-guru di ieu diniah
mudah-mudahan atanapi di ieu lembaga sehingga jantankeun murang kalih anu maslahat manfaat anu soleh terus solihah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakitu hurufin anu kadugikeun. Hadana lahu yakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimakumullah, kangge acara salajengna nyaeta pemberian cendramata dari kelas 6 untuk guru. Oke lah, tim dokumentasi mana? Ya cukup. Terima kasih. Kasih tepuk tangan yang meriah. Hadirin rahimakumullah, kangge acara anu salajengna nyaeta pengumuman kejuaraan. Wajah, mengal.
meneruskan perjalanan meraih cita-cita. Izinkan kami memohon untayan doa agar kami menjadi manusia yang berguna di kehidupan selanjutnya. Bapak, Ibu Guru, terima kasih telah membimbing dan mendidik kami dengan kesabaran tiada tara. Manakala tingkah laku kami membuatmu marah dan kecewa, kami tahu lautan maaf dan kesabaranmu akan mengantarkan kami meraih segala asa. Thank you.